wal muhtaramin, para alim ulama, tokoh masyarakat, tokoh agama, para kiai, para asatid, para hujjaj teristimewa nu kusim kuring dipihormat pangersa al mukarram wal muhtaram al ustad Akmar selaku sohibul hajat sohibul walimah. Oke, wabil khusus guru urang sadaya pangersa al mukarram wal muhtaram Kang Haji Lukmanul Hakim, ugi sadayana para asatid anu sami-sami parantos calik di tempat anu mulia ieu, oge khususna aparat pemerintah, Bapak Kepala Desa, Bapak Sekdes, Bapak Ketua RT, Bapak Ketua RW, para sepuh pilih sepuh sadayana jamaah anu sami-sami parantos calik di tempat anu mulia ieu nu teu tiasa disebatan hiji-hijina, namun insyaallah pengurangan karena rasa hormat sarang takdim disim kuring sadayana nu kusim kuring dipihormat mudah-mudahan dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Dipayun puji syukur urang sami panjatkeun ka Allah Rabbul Ghafur, rahmat oge kahormatan salawat sinarang salam mugia salawat seri tetep langgengkeun ka junjunan urang sadaya wasta Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam anu alhamdulillah kalawan hidayah inayah oge karuniana dina waktu sayeuna urang tiasa kumpul-yung berjamaah silaturahmi niat semata nyumponan kana pangundangna sohibul walimah al Ustad Akmar sengaja ngundang ka urang insyaallah dina dinten enjing bade nikahkeun putrina kepada seorang laki-laki yang sudah menjadi pilihan syariat hakikat ketentuan jodoh dari Allah. Mudah-mudahan kita doakan akad nikah yang esok baru akan dilaksanakan oleh calon kedua mempelai, akad nikahnya dianggap sah menurut ajaran syariat agama. Setelah akad nikah doa urang ka Gusti Allah mudah-mudahan kedua mempelai dipanjangkan umurnya dan dicagerkan awakna, dikekalkan jodohna, Allah jadikan keluarga sakinah mawaddah warahmah, mudah-mudahan rumah tangganya menang ridho Allah Subhanahu wa taala. Al Mukarram al Ustad Akmar anu sengaja mengadakan walimatul urus atau resepsi pernikahan dimulai poe ayeuna sebelum pelaksanaan akad nikah dan dilanjutkan di hari esok. Mudah-mudahan ieu urang doakeun hajat sing diberkahkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Urang anu kumpul dina tempat anu mulia sengaja nyumponan kana pangundang sohibul hajat niat semata untuk melaksanakan tolabul ilmi di samping memenuhi undanganana. Mudah-mudahan urang anu kumpul ieu oge sing menang ridho Allah Subhanahu wa taala, diberikan keberkahan di dalam kehidupan kita sehingga bisa istiqomah untuk melaksanakan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal. Sakumaha tadi parantos disampaikan ku Bapak Kepala Desa berkaitan jeung permasalahan ubudiyah, baik ibadah mahdoh maupun ibadah goer mahdoh, pada dasarna nu diteangan ku manusia teh adalah ridhona Gusti Allah. Kenapa? Karena seluruh kita sadar kehidupan di alam dunia hanyalah sementara, maka dengan demikian seluruh aktivitas yang kita lakukan, jangankan yang terlihat berkaitan dengan kehidupan melaksanakan ajaran syariat agama, bahkan yang berkaitan dengan bentuk terlihat dunia pun niatkan semua itu adalah ibadah insya Allah. Naon sababna? Yuk urang mulai berbicara tentang nikah adalah berbicara tentang ajaran syariat agama. Bahkan nikah disebut min syara'iil qadimah, bagian daripada ajaran syariat terdahulu min ladun Adam fil jannah. Sebelum Nabi diturunkan ke alam dunia, Al-Quran belum diwahyukan kepada Nabi, nikah sudah terjadi.
Patak lamun cacahan nikah lain cacahan parentah Kangjeng Rasul wungkul, tapi berasal daripada perintah Allah Subhanahu. Pancet Allah di Quran, fankihu ma tabalakum minan nisa'i masna wa sulasa wa ruba fa in khiftum alla ta'dilu fawahidah. Bahasanya cukup lugas, ada sebuah perintah kepada kaum pria, wahai seluruh kaum pria, kalian semuanya nikah mak kepada perempuan toba anu pantes. Jadi nikah mah ulah kanu gelis, sebab ai gelis mah relatif. Yu lamun jelema nikah kudu kanu gelis baik lah atuh nu jorek moal laku. Itu mata bahasa nikah toba nu pantes. Cek saha pantes, mimi tidak pantes cek Allah, mata dijodohkan ku Gusti. Lamun cek Allah pantes, seiring waktu akan pantes menurut manusia, walau awal itu pantes. Nukuman nu pantes cek Allah, seiring waktu cek manusia bakal pantes. Allah ngajodohkan lalaki anu jurek ka awewe anu gelis. Eta cek urang pantes henteu? Teu pantes cek urang. Ih, dasar si awewe tolong. Gelis-gelis baik-baik goblok salakinya leutiknya hideung. Itu kan terpantas cek manusia, tapi berjalan seiring waktu akan pantas. Atau mungkin terjadi sebaliknya. Aya awe aya lalaki ganteng luar biasa, boga pamajikan jorekna luar biasa. Eta cek manusia pantas henteu? Henteu. Sabab jodoh di Gusti Allah seiring waktu akan pantas. Mata aya nunanya, Kang lamun kitu Allah teu adil. Kunaon teu adil? Buktina eta anu kasep kudu kawin kanu jorek. Justru itu karena adilna Gusti Allah. Adil lebah mana? Tujuan Allah merubah keturunan. Sebab tujuan nikah adalah hibdun nasl, untuk memelihara keturunan, memperbanyak umat kami. Kunaon eta nu jorek dikawinkeun ku Allah, dijodohkeun jeung anu gelis supaya anaknya sedang kardi lejo walaupun bapak hidung emak hidung kalau baru budak hejo itu supaya anak-anaknya sedang topan naik anak pasti milu kakolot ya mirip sahaya ya tuh lamun bapak jorek nama jorek lah mirip kama mirip ka bapak lah jadi pasti jorek. Pandai gitu mah bapak nak kasep emak na jorek, berarti mirip emak rada mirip bapak budak jadi gelis. Mata eta teh pantas cek Gusti Allah, seiring waktu akan pantas menurut adat tradisi manusia. Tamatak bahasana mafobalakum, nu pantas cek anjen. Ngan lamun teu pantes cek anjeun pantes cek Gusti Allah, seiring waktu akan pantes menurut manusia. Engke ge eta anu jorek ku sabab boga pamajikan geulis kabawa rada kasep saeutik. Pan bahasa ge sih mata aya bahasa kolot bagi maulaya dengan pamajikan manu pantes dibawa kondangan. Pan lain nu geulis bahasana ge. Teu mulai jore-jore ti urang mau kondangan ge era. Kan kuring moal nyaritakeun ai masna wa sulasa wa ruba mah kapiran. Kisana yang ngomong ieu lah Kang Haji ngomong doang. Masna wa sulasa wa ruba ya mata kuring moal dibahas eta mah. Ya pokona mah geus teuing lah pokona mah dipikeun kadiga teh heuladan. Ya tuh kapiran dibejakeun oge. Itulah emang nyararan lu. Walah tuh. Gitu. Pada bahasa masna teh kudu dua. Ai wasulasa marana kudu tilu, ai waruba marana kudu opat. Eta mah kewenangan hukum memperbolehkan kepada laki-laki yang mampu untuk menikahi istri melebihi daripada satu. Maka diri itu tungtung napa in khiftum alla ta'dilu fawahidah. Andai kalian takut tidak mampu berbuat adil, geus teuing hiji bae moal kudu ruksa. Ya dalam mencacahan adil aku mah bisa adil. Bener tak?
mual bisa adil. Nu puguh nama urang boga pamajikan leuwih tinggi ji lobaan bohong. Nah ya ulah-ulah ge boga pamajikan leuwih ti hiji kakarak boga selingkuhan oge geus loba ngabohong. Bener gitu, boga urang boga pamajikan. Anu tujuan ti dituna adalah dek ibadah nyatana nambahkan doraka lalu zaman urang ngabohong bae atuh. Kajian di media sosial aya ngomong kieu mah ya. Oh, suami seorang laki-laki yang punya istri 4 namanya Superman. Ngomong doangnya nage. Suami seorang laki-laki yang punya istri 3 namanya Power Man. Yang punya istri 2 namanya Gentleman. Lu boga istri hiji, cemen. Apalagi cemen gawe. Eta mah lu ngomong. Lamun ingin lu ngomong le cemen. Terus saya ngomong gitu, kakang lamun untuk boga pamajikan, kita mah Spiderman. Ya tuh itu gak perlu pamajikan, malah pagawean budak suka main Spiderman mah. Kita mah cek ngomong sama teuing lah. Itu mah hiji oke orang boga pamajikan aman. Boga pamajikan hiji mah. Itu atau aya nek mah cenah 2 ya tuh mah enggak. Boro-boro paling bisa ngalarang. Ku Allah ke emang diperbolehkan lain dititah lain boleh waktu lain dititah mah kudu eta mah tibang menang bahasana itu jadi diperbolehkan punya istri melebihi daripada 1 maka kusama bahasana tibang saukur menang bukan sebuah perintah di ditu aya kalimat lebah mana dikat bahasana fa in khiftum alla ta'dilu fawahidah. Naon sababna? Karena nikah adalah min syara'il qadimah, merupakan bagian daripada ajaran syariat terdahulu. Niatkan orang yang nikah itu adalah ibadah. Pan kuring geus disebutkan. Lamun ditanya ai nikah naon ceuk ulama nikah teh farhus sakhrin, kasru dokhrin, gomudahrin. 3 kriteria nikah. Farhus sakhrin, kegembiraan yang datang cuma 1 bulan. Sabulan geunana jelema nikah mah. Woi sabulan mah aman, moal nu ngaganggu. Batak bahasa lagi disebutna bulan madu. Ayeuna diganti ngaranna halimun. Emang jelema ayeuna mah loba nu ngaganti ngaran. Bahasana halimun. Itu disebut farhus sakhrin, kegembiraan yang datang cuma 1 bulan. Batak ai panganten anyar sabulan mah atuh arang iringkeun ieu ka itu ge atuh nyaman. Datang ka Imam Toha, ditoa budak-budak hayam. Dek dipencit, ayam minang anyar. Lah ayo jajal leuwih di sabulan arang iring keneh bae. Mitoha budak hayam ini dipencit keur ngusir urang. Coba ayo. Tuh mata kegembiraan cuma datang 1 bulan. Kenapa? Karena punya beban dan tanggung jawab. Apa yang kedua? Kasrul akhrin, memecahkan tulang punggung. Artinya apa? Punya beban berat. Sebab istri adalah merupakan amanah di Gusti Allah. Beban pertama urusan nafkah, beban kedua urusan ibadah. Bapak ulah ngeunah hees, abong-abong pamajikan geus mahi cukup sandang pangan jeung papan. Pamajikan urang teu salat, urang nu babak belur. Sebab aya bakasa dosa istri adalah dosa suami, tapi dosa suami bukan dosa istri. Duit istri bukan duit, tapi duit suami sudah pasti duit. Penaram jatah ya. Dosa istri itu adalah dosa suami. Pamajikan urang teu ibadah, urang anu bakal dituntut ke Gusti Allah. Kenapa? Allah mengamanahkan istri kepada engkau wahai laki-laki. Bukan berbicara tentang bagaimana kecukupan kehidupan dunia, tapi urusan ibadah merupakan bagian daripada tanggung jawab anu jadi salaki. Entah orang di imah eta pamajikan ku dipagahan, kumaha wudu, kumaha sholat, nyorang pagahan pamajikan lebah dinya. Can nyorangnya. Aing teu bisa, lamun teu bisa titah pamajikan bawakeun ka mana ka imah guru pangpagahankeun aya salaki nu nganterkeun pamajikan ka imah kiai aya
ieu bakal dituntut kabeh. Oh, mau air pamajikan lempang aja dicarekan pada diantarkan henteu nyana hidang sorangan dicarekan. Berat tanggung jawab seorang suami. Kunaon bahasa agama, ulama mengatakan bahwa kalimat kasrul dokhrin, memecahkan tulang punggung, ini merupakan awal daripada kehidupan berumah tangga. Harusnya beban dulu. Kenaon? Sabab jelema gampang dijalurkan karena urusan ibadah lamun diberikan kecukupan dalam urusan ekonomi. Pernah itu gablek duit mah pamajikan orang oke sewa bae ka urang. Benar. Nah, maka bahasana kasrul dokhrin, nafkah dulu. Setelah nafkah baru ibadah dalam kehidupan rumah tangga. Kalau dalam susunan agama ibadah dulu, karena memang sebelum nikah kewajiban ibadah secara pribadi sudah ada kepada setiap manusia. Tapi setelah menikah dalam kehidupan rumah tangga, tanggung jawab seorang suami adalah nafkah. Lainnya ibarat tadi ya Pak, 8 embeke di kombong antang ai parap namahi. Benar. Lejajah dari parapan biak eta pagar kandang embe. Lah tuh pamajikan aja di imah bisa antang ai mahi mah. Kunaon eta pamajikan gak kalayaman bae aya eueuh parap. Nah, batak bahasana kasrul dokhrin. Nah, oleh karena itu kewajiban pertama suami itu adalah bagaimana untuk memberikan nafkah kepada istri agar istri mudah kita bimbing untuk melaksanakan ibadah kepada Allah. Matak bahasa kolot menyebut tege kiai can bisa neangan 2 liter mau ulah waka kawin. Berarti kan naik ke naik. Eta nu urang di teangan panggeulana adalah urusan nafkah. Itu dai urang mah atuh ya tuh boro-boro ke pamajikan Pak rasaan lebah kurang oke ya dek lempang ngaji aya 30 grok pacan mah moal jahat moalnya moal aju kuah kawuh pan urang oke. Nah mantap bahasana gitu. Nah sehingga ada sebuah jaminan mana Sayyidina Utsman di dalam sebagian hadis mengatakan ya ayah hadis Sayyidina Utsman lamun ditanya Sayyidina Utsman min jumlati khulafa'ir rasyidin. Sayyidina Utsman itu adalah bagian daripada khulafa'ur rasyidin, kepemimpinan ketiga sepeninggalnya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman, Sayyidina Ali. Ieu jumlah sahabat nu opat min khulafa'ir rasyidin terbagi 2. Nu 2 sebagai mertua Rasul, anu 2 sebagai mantu Rasul. Saya nu jadi mertua Rasul, Sayyidina Abu Bakar jeung Sayyidina Umar. Saya nu jadi mantu Rasul, Sayyidina Utsman jeung Sayyidina Ali. Sayyidina Utsman punya jabatan, punya gelar Dunnurain. Disebut Dunnurain kenapa? Punya 2 cahaya. Pulang disebut bukan 2 cahaya, mengawini 2 putri Rasul. Saha anu ditikah ku Sayyidina Utsman berlandaskan perintah ti Kangjeng Rasul, Siti Roqayah jeung Ummu Kulsum. Ani kakak, aya istilah kata turun ranjang. Mata disebutna Dunnurain, ngabogaan 2 cahaya. Bahkan Kangjeng Rasul sampai nyebutkeun lamun teh anu nomor kadua maot deui bae aing masih keneh boga anak nu nomor katilu dikawinkeun deui ku aing. Bahasa kitu lamun cek bahasa urang. Ia Sayyidina Utsman memberikan sebuah landasan. Laula anna makhafata iddi'aul ghaib la syahidtu ala 5 nafarin annakum min ahlil jannah. Kata Sayyidina Utsman, andai aku tidak takut dianggap sok tahu akan urusan gaib, aku akan memberikan kesaksian ada 5 golongan umat manusia termasuk ahli surga. Saya kasrul dokhrin anu bakal jadi ahli surga, memecahkan tulang punggung, melaksanakan kewajiban untuk memberikan nafkah bagi istri, dan apalagi sudah punya anak, maka insya Allah akan merupakan bagian daripada min ahlil jannah. Mana nomor kahiji
anu geus dijadikan sebuah ultimatum ku Sayyidina Utsman bahwa ada 5 golongan termasuk golongan min ahlil jannah. Yang pertama al fakir sahibul iyal, jelema fakir tapi boga keluarga, lakukan tanggung jawab sebagai seorang suami, tidak pernah meninggalkan ibadah kepada Allah. Ulah kieu siape parwasa maiman yang duit. Al fakir sahibul iyal, orang fakir punya keluarga, artinya punya beban berat untuk memberikan nafkah, tapi tidak meninggalkan kewajiban ibadah mahdoh secara pribadi ka Gusti Allah. Dijamin jelema nu kitu bakal asup ka surga. Kenapa ada jaminan masuk surga? Karena dengan kesulitan menghadapi kehidupan, berbagai macam cara harus dilakukan, sulit untuk memberikan nafkah bagi anak dan istri. Di sisi lain punya tanggung jawab untuk beribadah secara pribadi kepada Allah. Dia tidak tinggalkan nilai-nilai ibadah tersebut, otomatis akan mendapatkan jaminan masuk ke dalam surga. Kayak gitu nu beunghar teu dijamin, henteu nu beunghar mah. Itu gitu lagi atunya mah rek mere nafkah ka anak pamajikan babari. Ipan anu repot papan masya Allah, jelema enggeus mah susah henteu ibadah, jelema susah terus melakukan ibadah ada jaminan masuk surga. Hingga Kangjeng Rasul pernah berdoa, cek Rasul, Allahumma ij'alni miskinan, ya Allah jadikan aku orang miskin. Sok bapak wanita ngadoa kitu. Kurang kira-kira ngadoa kitu wanita. Ya Allah jadikan orang miskin. Perasaan mual-mual. Urang minta beunghar ge miskin. Lo komo urang minta miskin balang sakit sama. Sahabat bertanya, ya Rasulullah, wahai baginda Rasul, kenapa engkau berdoa kepada Allah meminta agar menjadi orang miskin? Apa jawaban Rasul? Li'anna aksara ahlil jannah miskinun, karena kebanyakan ahli surga adalah jelema miskin. Tuh, berarti lu beunghar moal ka surga. Di surga Allah jelema miskin. Eta elat Kangjeng Rasul anu mantak ngadoa Allahumma ij'alni miskin. Kenapa? Karena bukti Sayyidina Umar mengatakan bahwa al fakir sahibul iyal punya jaminan masuk surga. Wah, itu mah inget jadi jelema miskin. Ulah. Urang malah mun jadi jelema miskin mungkin ka neraka. Sebab naon? Urang mah bisa jadi kupur. Kadal fakir ayyakuda kupran. Awas, boleh jadi kefakiran seseorang akan menjadi sebuah kekufuran. Mantan urang mah menta miskin ulah, menta beunghar ge ulah. Menta naon atuh? Menta hidup anu penuh dengan berkah. Menta beunghar ulah mah. Sebab lamun dipikir jadi jelema beunghar teh sebenarnya boga penyakit. Naon aya penyakit jelema beunghar? Siun anu maling, siun anu nipu, di loba kasihan aja jelema beunghar. Maka jelema beunghar hees saja terapati tibra. Dijajal nya terhees aya sora di tukang pasti udah. Sabab sieun curiga wah maling. Jadi jajal urang jadi jelema miskin terhees aya sora di tukang sampul teu. Paling berani mah aing teu gabrek naon. Itu kan kayak gini dokter ngarengkol yang bogi mah saudara paling pilih atuh. Penyakit jelema beunghar sieun gitu maningkah meninggal jelema miskin ya ulah sarua bae jelema miskin buku penyakit. Namun penyakit jelema miskin bingung. Penyakit jelema miskin bingung. Tadi barulah ngomong ieu minggu ieu kondangan asal dae. Ieu miskin mah jeung nampak sirah Pak. Lain istighfar haram jiat. Ujug-ujug punai Pak. Ieu jelema hajat. Babarengan aing teu kondangan pupu. Wow.
oh kondangan lain terjablek duit kayak aing ulah babarengan ieu hajat bener Pak mun palurah ngomong gitu beuring poe minggu isu kan kondangan 7 urang mangkari nu saimah mah eta ngundang ka imah genepaneun anak kuring opat-opatan diundang kabeh persial ieu jelema nganggap aing loba duit ya sebenarnya waduh ieu isu kan tiap poe minggu kondangan belinya kekarep 800.000 bacek simkuring waduh mereka aja bingung gitu ya ai kuring sih alhamdulillah atuh teu pati bingung-bingung teuing itu ya atuh nu jelema anu hajat oge atuh mang ditah ku kuring ngaji atuh kuring merek kanyana atuh gedean 3 raka kuring waduh itu cek sing kuring sing gedean tah kondangan kunaon lagi dibalik teuing ka urang matak penyakit jelema miskin mah bingung pas dijung di dompet waduh duit kan 20.000 sedangkan info ini hajat opat terus pagi opat lah gocek lebih jadi lah setor banget tuh pakai ngaran di atas setor doang banget orang masya Allah bingung orang itu boga mah itulah yang disebut penyakit orang miskin adalah bingung ya tapi penting bingung ting serah dari Gusti Allah kayak waktu nama ayah insya sing yakin orang ka Gusti Allah itu mual Allah mau mere ujian ka urang di luar batas kemampuan urang sampai laksanakeun ikhlas ridho karena Gusti Allah sama beri jaminan Gusti Allah kajen bingung oke itu atuh nu ngatur rinci lain Jokowi iyo Gusti Allah kajen Ustad temenang insentif oke kudu bingung waktu nyantai we atuh lama dinanya sanajan insentif gede atuh gede itu atuh kan lagi insentif gitu atuh datang bae alhamdulillah atuh bisa beudeuh teuing da rezeki orang lain dirinya doang iya ya nyawa si ART emang meureun itu ART mah meureun ada di arep-arepnya itu pan bejana gedean RT daripada kiai mah itu bejana daripada mah kudu mah gedean kiai pan RT mah bisa melak lauk baik kiai dah melak lauk nah kajen eta mah urusan batur dari kima urang ti Gusti Allah sing yakin bahwa sakabeh makhluk nu aya di alam dunia pasti dirijeun ku Gusti Allah ngan meureun bedana aya anu hese aya anu babadi pan loba jalan hiji supaya dibere babadi ku Gusti Allah gitu kumaha tina nilai ibadah insyaallah akan diberikan berkah dalam kehidupan kita kuring ingat aya sebuah firman Allah dalam hadis kursi firman Allah yang tidak tercatat dalam Al-Qur'an riwayat Al-Imam Wahab bin Munabbah beliau sampaikan kepada kita naon cek Gusti Allah abdi ida atau karoditu wa ida roditu baroktu wa barokati laisa lahani hayatun karena tadi cek simkuring ulah daek kiri jelema beungar ulah daek kiri jelema miskin jadilah orang yang berkah naon dasarna tidak ibadah bukti cek Allah abdi wahai hambaku ida atau saat engkau taat beribadah kepadaku roditu aku redo wa idza raditu kalau aku redho baraktu aku akan berikan keberkahan wa barakati laisa lahani hayatun keberkahan yang aku berikan tidak akan pernah ada putusnya mual eureun berkah mah mana buktina keberkahan sok lihat para aulia saking ilmuna saking amanah luar biasa hidup penuh dengan keberkahan karena taat makrifat kepada Allah bukti wali mangges maot bisa nyeun terminal wali mangges maot bisa nyeun pasar coba eta bus pariwisata lamun eueuh jarah moal laku bener lah aya nungguan jelema ulin mah lebaran doang eta bukti kamari 7 bis tuh wali mangges maot bisa maraban urang gara-gara aya makam wali di suatu tempat atau pariwisata laku ustad di lembur atau pan boga jamaah lumayan gitu eta
para wali itu yang disebut wa barakati laisa laha nihayatun. Jangan orang baik boro-boro batur anak orang yang datang lo ke dalam kuburan. Itu yang disebut wa barakati laisa laha nihayatun. Keberkahan yang aku berikan tidak akan pernah ada putusnya, tidak akan pernah ada berhentinya. Terus eta di Gunung Murio sakitu luhurna di luhur gunung. Kurang orang di luhur gunung sisi jalan udah datang. Itu yang disebut wa barakati laisa laha nihayatun. Lihat di Gunung Santri, tempat di Cigondo, nararai kalau guru ada di hadap jarian pasar. Jelema leutik atuh masya Allah tibang boga kamar mandi hiji aja di doa ya. Eta hebe aya da pokoknya mangkih 2000. Gitu. Encing 2000 buang air besar goceng. Hidup doang lu teu bayar. Bebas lamun hidup mah. Ini yang disebut wa barakati laisa laha nihayatun. Makanya jangan pernah takut menghadapi kehidupan ini. Ulah kieu engke kumaha paeh engke mah. Batak urang dititah ibadah pan kukuring geus disampaikan. Lamun urang ditanya ya hirup jalan dunia nungguan naon? Nungguan paeh. Yang ditunggu apa? Yang ditunggu hanya waktu sholat dan waktu untuk disolatkan. Kabeh nungguan waktu sholat ya. Jeung nungguan waktu di sholat. Kurang orang nungguan waktu sholat. Jelema sanajantara sholat kena ditanyakan waktu sholat. Yo, ieu jelema ieu kur garawe ieu. Pan ditanya geus johor encan. Nek naon? Eta dek istirahat. Daang ngopi segala. Beres istirahat nyana gawe deui, beres gawe deui, geus asar encang. Kunaon eta nek asar teh balik. Lain dek salat asar. Gitu. Urang dek berangkat isuk-isuk siap tiker penting. Pasti ditanyakeun geus subuh encang. Nu ditanyakeun waktu salat, lain dek salat. Komo jelema anu sok salat. Terus yang kita tunggu apa? Waktu untuk disolatkan. Maka berbicara tentang ibadah solat tidak akan pernah berhenti sebelum manusia disolatkan. Oke, lamun orang geus disolatkan kakara eureun. Mata lamun hayang eureun solat, solatkan. Baru selesai urusan solat. Mata nomor kahiji nu disebut min ahlil jannah adalah al fakir sahibul laqiyah. Orang fakir yang punya tanggung jawab memberikan nafkah kepada anak dan istri. Di sisi lain dia tidak meninggalkan ibadah pribadinya kepada Allah dalam rangka ritual melaksanakan ibadah makhluk. Hiji tah nomor 2 dan 5 panitia lillahi 5 maka aja seperti tadi anggeuskeun dianggeuskeun gitu. Tapiran tadi anggeuskeun kayak kuring ngahutang ditaragih moal. Can orang kalau lagi ngaji kayak gimana gitu. Nomor 2 naon anu bakal dijamin asup ka surga. Ia berkaitan jeung dalam kehidupan rumah tangga adalah wal mar'atu ar-radi anha jauju